rohane HP jangan HP di rumah luar pedandaran huntu di pagar. Heh, dek sah maling huntu dek sah. Muka kuakur segala kemeng, ayo sama yang gembok. Siapa lu maling huntu, ayo terayang. Inna Allah la yang dulu ila suarikum wala ajisarikum wala kini yang dulu ila kulubikum wa niyatikum. Allah melihat hati, hati nakak wa etak lu diduluku Allah. Inna asramakum inna Allah li'atokum. Anu mulia cek Allah, anu takwa, takwa ayah nabi jerohat. Ditambah kemanfaatan ilmu, amin. Ditambah santri pengajian, amin.
Ya Rabbal. Anu paling penting, paling inti urang doakeun ibu bapak sadaya, mudah-mudahan guru-guru urang Bapa Subhanahu wa taala sing selalu dipasihan kasabaran, dipasihan katawakalan, dipasihan katabahan dina ngadidik urang salaku jamaah santri pengajianna. Amin. Allahumma aparatur pemerintah lebih khusus bapak kepala desa setempat beserta seperangkat alat sholat dibayar tunai. Malah tadinya nih. Lebih khusus bapak kepala desa setempat beserta seperangkat perangkat desa BPD, RT, RW, para kaur anu sangat tulis babi dipika hormat urang doakeun. Mudah-mudahan pajabat-pajabat urang, mudah-mudahan pamarentah-pamarentah urang sing dijantenkeun pajabat anu adil tur amanah. Amin. Ya Rabbal. Oke, sedengap lapisan para panitia PHBI Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang doakeun mudah-mudahan ieu para panitia mugia ku Gusti Allah sing dipasihan taufik hidayah. Tahun payun, mudah-mudahan sing langkung sumangat sehingga ngayakeun acara maulidan sing ditambih kakompakan oge mudah-mudahan sing tambih majeng. Amin ya Robba. Amin. Ya Robba. Oge kasadaya hadirin hadirat bapak ibu para murang kalih pamuda pamudina para santriin santriatna aya santri aya? Ya. Santri aya santri? Ya. Mana lepah mana santri? Tenang mang santri. Munahun hirup jadi santri mah. Pangeunahan ngeunaheula hirup jadi santri. Molor. Nyatu. Modol. Ngaji. Molor deui. Nyatu deui. Modol deui bae. Ngaji deui. Teu kudu neangan duit, kiriman lancar. Kadang-kadang amplop itu dititipkeun jeung kiai mah usih teh keneh bae teu dibikun. Nah, pengenah teh jadi santri. Ih, pangpalom-palomna jadi santri. Ngan kula sok heran, tu di mana-mana eta santri. Kadang-kadang sok dipandang sebelah mata bae ku masyarakat. Lain cenah lain beja, ieu mah pengalaman kula. Kula bae geus di lembur lamun lewat eta jeung masyarakat. Jeung masyarakat teh kiai mampir heula ka dieu. Oh, muhun. Elang tak, iya lain iya mah iya caw tekadahar sana geja cereh maruruk iya mending bawa baik aku bong beak sudah aku santri mah caw buruk iya nah ternak aja terlalu gitu beak sudah aku santri mah caw buruk iya senang eh ngaledek amat ke santri santri beri caw buruk ih bisa ngitu tenyahuan batur mah mang santri tenang lai tenyahuan batur mah sedah ngadil dah hati lah daun babarengan. Eh, aku di dahan nama padahal lebih ngenah daripada di imah. Dulu ibu mah, tali kejenah. Di kobong malah jadi daun jauh ke, eh, dulu aku luhurna. Pangadahan ngenah-ngenah jadi santri mah dahar ngenah baik. Balik mas santren bebas jadi nanawan ke. Jadi santri mah. Duk jadi kiai, aku buku dari kobong malah jadi baik. Pakna jadi kiai mah. Rek jadi pajabat, hebat santri jadi pajabat. Duk jadi guru endah, santri mah. Duk jadi sodagar, jadi pembisnis endah. Duk gojek endah, santri mah. Jajal coba, kak pendidikan naon S2. Aing kuari tambah gojek. Aing kisimu naik mah. Aing kata S1 alhamdulillah. Aing kuari usaha naon ya kata dagang bensin. Aing tuh patut tertawa sakalinya. Jadi santri mah bebas, jadi nanaon ya. Kan sing kare santri lamun deuk ngojek eta geus heula mau motorna. Ieu mau motor karek saminggu hayang geura ngojek siapa? Atuh eueuh nutuk. Peak yang listrik dibobokan. Ngojek aya cerita aya dongeng na ibu. Santri anyar keneh rumah tangga. Nu nitah ngimaman salat can aya. Nu nitah mimpin ngariung can aya. Nu ngajak jarah can aya. Usaha teu boga, pakaya eueuh teu gableg jualeun atuh pakara ti sambil rumah tangga. Ripuh rumah tangga jeung pamajikanna aya motor mitoha putut mah motor mah geus. Pake ngojek kita bisa eta. Belajar heula kakara ke belajar motor sabingung geus ojek.
Kalau nama tiang listrik yang wanteng baik, saya baca lebur baik. Atau Allah cumur nak nutup kena tiang listrik. Murah untuk kabe. Allah huntuan yang kesayang di seminggu, kakak lagi rumah tangga seminggu, mesti kakak huntu-huntu. Mereka mau Allah, tiang listrik dihantam ke seta. Berobat ke dokter, semoga duit, boro-boro tinggal dokter, ke mantri, ke Allah, upahna. Laju nama eta si santri pangaruh bae boga guru leumpat ka imah guru na maksudna mah deuk menta syariat hayang buntuna supaya jadi deui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ye ja Aceh, cageur, cageur bari kewoh mun lagi ulun tua. Ai ceng jar naon eta? Boga pamajikan tarak saminggu geus bae ka huntu-huntu. Anu mawi ieu abah abdi kadilo gerek nyuhunkeun syariat da kamari abdi teh ngajungkeun da bak tiang listrik huntu murah kabeh. Ya abdi hayang minta syariat supaya huntu jadi deui. Oh insyaallah. Naon anu teu bisa ku pangeran tong boroni ngajadikeun huntu deui anu geus aya mimitina. Luweuhna bae kolah mah bisa diayakeun. Dibawa lah cai aqua ku abah eta kiai asup ka jero kamar. Diwirin heulang aya meureunna sajam setengah mah ngawirin cai supaya jadi huntu. Barang geus kaluar ti jero kamar ieu ceng memeh sare wayahna kumur-kumurnya. Oh mohon insyaallah jarak sapoe geus teu kudu nungguan 7 poe penting ku maneh di kumur-kumur isukan langsung aya huntuan siap deuk sare di kumur-kumur paneta cai pan moal beak saagua di kumur-kumur aya keneh satengah ditunda di sunduk kamar clek penting-penting pamajikan hayang kini. Jawab para pelampu hujan tapi beleduk guluduk dekat kamar mandi siun. Ah, imah ke kakarak sakamar dekarak rumah tangga seminggu. Kapaksa eka pamajikan kiih di jerok kamar. Neangan cai ojo ngisang ayah ke cai aqua dina sunduk pake ngisang sareat salakina. Barang eta cai pake ngisang ku pamajikana beres ngisang eta pamajikana langsung sare. Budang sare eta pamajikan ka kamar mandi maksudna mah deuk iih deui. Barang iih ka kamar mandi terus ngisang eta curuk pamajikanana getihan. Oleh eta curuk aya nu ngegel. Ternyata oh ternyata saya huntu pake ngisang atuh huntuan anu pamajikanana. Sampai kami wari eta lamun nikah ibu nyaluhurnya handa. Kedongeng kita mah tidak ku ya ayah huntuan sieun aing ngadeuleun lagi. Anu sangat ku disi mabe ditika hormat mudah-mudahan kumpulna urang sadaya di dieu sing nyandak kaperkahan amin. Amin. Mudah-mudahan dina waktos ayeuna urang ngayakeun maulidan mugia ku Gusti Allah sing dijantenkeun umat Kanjeng Nabi anu luar biasa amin. Di akhirat urang mugia sing kenging syafaat ti Kanjeng Rasul amin. Mudah-mudahan berkah muludan anu tilok salat jadi rajin salat amin. Anu tadina tilok ngaji jadi rajin ngaji amin. Anu tadina sok pasea jeung baraya mudah-mudahan sing akur jeung dulur amin. Ibu-ibu anu tadina cerewet ka salaki mudah-mudahan balik muludan mah teu cerewet amin. Anu tukang ngusep sapo poe teu inget kana waktu mudah-mudahan beres muludan mah ku Gusti Allah lamun ngusep sing dibere lobak lautna amin. Urang doakeun tukang ngusep anu poho kana waktu mudah-mudahan beres muludan mah ngusepna meunangan amin. Pan dia mah hapi tu ngadoana. Ngadoa mah kudu bagus-bagus. Manda'a ala ghairih ka manda'a ala nafsi sing saha jalma anu ngadoakeun batur eta teu beda jeung ngadoakeun awak sorang awak sorangan ngadoakeun awak batur bagus sarua jeung ngadoakeun awak sorangan bagus ulah jika urang dieu ibu-ibu mah lamun keur nongkrong di hareup imah aya motor lewat knalpot mah harus bari jeung ceulik make anjing bubukna bonghak bari jeung burung make kaos oblong bari motor digerung-gerung. Cek ibu kumaha coba eta di hareup imah jodoh dia karek butuh dia tadi ya kan laju bae kan urang dia mah kitu asok kitu asok eta ngadoakeun batur ibu titah nyusur eta sarua jeung ngadoakeun awak ibu titah nyusur mun hayang nyaho mah
Mudah-mudahan eta si eta musruk eta sarua dia ngomong, mudah-mudahan Gusti aing musruk gitu. Manda ala ghairi ka manda ala na. Geus eta ge tukang musruk anu sok poho kana wat kudu akeun anu bagus bae beres meludan, mudah-mudahan musrukna si meunang. Ngan aing geus meunangan masukan memeh dohor pan balik si eta. Dohor kitu. Pangloba manfaatna bener. Tuh. Bari jeung mudah-mudahan ya Allah beres muludan ieu urang dieu pamaksudanna anu sae mugia ku Gusti sing dihasilkeun amin ya robbal ya robbal lantaran ibu bapak sadaya ieu muludan teh salah sahiji jampe pikeun ngahasilkeun maksud mun hayang nyaho mah aya caritana ieu mah kisah nyata jaman baheula aya kerajaan aya seorang raja ngabogaan anak hiji anu dipikah hoong ngan hiji-hijina eta anak. Di kampung eta kabeneran aya preman tukang bobok, tukang karok, tukang rampok. Kabeneran eta si anak raja kaluar di kerajaan. Meujeungna kaluar di kerajaan, gobeh panggih jeung si preman. Kabeneran cek si preman teh bari jeung eta anak raja barang bawa muni loba. Dirampok barang-barangna anak raja na dipaehan. Geus mah anak kan hiji-hijina paeh deui ku preman. Maklum dirampoknya ke diharupun kerajaan pengawal langsung ngeburhusin eta si preman langsung ditewak ku pengawal kerajaan dibawa ka jero terus disidang eta raja ibu ya Allah menik baranget beungeut ka sakiku hewa ka preman anak hiji-hijina dipaehan bari jeung barang-barangna dirampok geus hayang modaran na eta raja kana si preman ya Allah Gusti nu Maha Suci. Barang di sidang eta si preman teh raja mah geus emosi teh geus nyekel pedang bae geus hayang nyapakeun bae kana beuheung preman eta si preman ngadeg-deg hatena sawang dengan dulu pedang sakitu herang ngan eta si preman dina hatena aya kieu ibu dina hate si preman Gusti lamun kula salamet tina hukuman raja ieu kula deuk ngayakeun mundak teh cek si preman dina hatena teu diomongkeun Gusti lamun ia kula salamet tina hukuman raja kula deuk ngayakeun mundak barang eta hatena nadar model kitu eta raja na anu tadina emosi raja na anu tadina ambek pedang nu geus dikaluarkeun diasupkeun deui kana sarangkahna hate anu tadina rosak hewakna jadi leuleus hate anu tadina rosak bendungna jadi karunya kana eta si preman bahkan raja sendiri pun heran aneh ieu aing dia heh tadi mah ieu aing ngadat kana dia tadi mah aing emosinya kana dia ieu kunaon aing bisa jadi leuleus kieu boga jampe naon dia sabenerna ieu cek si preman dia itu boga jampe naon Gusti teu ka hati aing mah tadi mah aing ngadat kana sia manya dia lamun teu ngajampe aing mah aing moal leuleus sampe kieu engkeu Gusti sumpah nage ngan kula dina hate kieu lamun kula salamet Gusti tina hukuman raja kula dikayakeun muludan oh paingan cek raja. Eta berarti rahasia nama geus ari itu cara nama dia muludan jadi suk dibantuan dia kuaing muludanana laju nama meriah eta ibu bapak maka bapak teh bisa bae lamun hayang nyandung pak ieu nyandung gampang dikiwari bapak dina hate Gusti lamun abdi bisa nyandung mulut tahun isukan mah Gusti abdi deuk becik kebok penceramah ku abdi ditanggung kabeh jeung poli-polina sagala jeung berkat-berkatna lamun kula bisa nyandung Gusti insyaallah nyandung cocok teh ibu tanya lagi ibu-ibu aku gampang teh ari eta mah teh teu cocok model kitu atuh teh teh ge doang bapak-bapak ya Allah teu teh teh lamun salaki kula teu bisa nyandung abi teh isukan ludan deuk ngajual anting deuk ngajual gelang deuk ngajual kongkorong lamun salaki kula teu bisa nyandung pan eueuh eta salaki nyandung teu berkat bapak gede aing tuh ludan luar biasa hebat berkahna maulid berkahna maulidan nu mangkat bapak ibu sadaya menurut kula iya menurut kula eta muludan mun bisa mah dilakonana ulah satahun sakali ulah ngan saukur bulan mulud doa mun bisa mah eta muludan teh kurang diayakeun unggal poe raksa kieu bae ge aing geus jericak
cangkeng diri kelek wal poe deh. Apa pertimbangannya ibu? Gamukeun. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Dengar itu, ngaji yuk, ngaji yuk. Kul in kuntum tuhibbuna Allah, kul katakanlah oleh kau hai Muhammad, bejakeun ka umat anjeun kabehan, bejakeun bere nyaho ka umat anjeun kabehan. Kul in kuntum tuhibbunallah, jika kalian memang mencintai Allah, lamun urang resep ka Gusti Allah, lamun urang bogoh ka Gusti Allah, lamun anjeun wahai urang teh sugih kabehan bogoh ka Allah Subhanahu wa taala. Jeung Nabi, pattabi'uni, ikutlah denganku, contohlah prilakuku, contoh aing, hayu ilu jeung aing, turutan aing jeung Kanjeng Nabi. Lamun awak rente bogoh ka Allah, turutan aing jeung Kanjeng Rasul. Sedangkan ibu bapak sadaya, urang hayang mengikuti tapak lacak perjalanan Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayang nurutan perilaku Kanjeng Rasul, hayang beramal seperti amaliah-amaliah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon teu gati? Naon eta teu capek? Sakabeh anjuran ti Kanjeng Nabi ku urang dilakonan, naon teu ribu? Naon eta urang teu ribu? Naon teu capek? Da lamun teu capek mah meureun semangat jelema ngalakonan sunah Rasul. Pasti semangat. Ngalakonan naon anu diperintah ku Rasul pasti semangat. Da kulantaran ribu gati bari jeung capek dilakonanna. Nah, sedangkan syaratna urang lamun bogoh ka Allah, urang teh kudu ikut jeung Rasul, ikut tina naonna, ikut tina sagalana. Ikut tina sagalana lamun urang bogoh ka Rasul. Sedangkan ibu, lamun urang hayang ngalakonan hampang lamun dianjurkeun ku Rasul, syaratna ngan hiji, naon? Bogoh ka Kanjeung Rasul. Bogoh ka Kanjeung Rasul. Pancet pribahasa gelin, dengan cinta yang jauh terasa dekat, dengan cinta yang sulit akan terasa mudah, dengan cinta yang berat akan terasa ringan, bahkan dengan cinta anu paham eh kamu sulit. Aiku bogoh mah kakak baheula bobogohan jeung si teteh. Eta si teteh muak dihareupeun kakak, ngejus lain muak-muak aja celecus be. Eta pejus, pejus ka bogoh sungit sumpah nake. Nah rahasiana na eta si ka bogoh ngambut pejus pabok ka bogoh sungit. Rahasiana ku bogoh anu hangit geh sungit baik ku bogoh mah. Yang berat akan terasa ringan atas dasar cinta. Kakak baheula boga ka bogoh meniulin tuh eta ka bogoh jubur bisa geureun naon. Badak aya 2 kintal mah meureunna. Aiku eta bikang gede amat kilo modal meureun teh si eta. Gede. Eta bikang geuning gede. Bobogohan eta si awewe jeung kakak lantaran kakak cinta mati bobohna luar biasa di hiji waktu nonton layar tancep. Deuk ditaekeun kana motor sebleker bisi potong. Atuh aing geurak. Ditaekeun kana sapeda komo mah bisa ngagoes, mundur deui daeku. Lagi nama kapaksa nonton layar tancap lempang suku jeng kabongo. Ih, lalaki nama letik mah. Di ini waktu dina tanjakan bari jeng jalan goreng eta kabongo anu rintuh teh anajong belekuk bebi salah. Teu bisa lempang. Make itup-itup na pokong jaburateuin. Allah karim. Kapaksa eta ku si Aa teh diakeup kabongo padahal 2 kintal. Tapi karena atas dasar cinta, lantaran kubogoh, sanajan beurat, hampang bae karasana. Hampang bae aing kubogoh mah. Mantakan ibu bapak, lamun urang hayang hampang ngalakonan sunah-sunah Rasul, hiji syaratna bogoh ka Kanjeung bogoh ka Kanjeung Rasul, jauh akan terasa dekat. Jauh urang jeung Kanjeung Rasul bisa deket karasana lamun urang lamun kurang bogoh, kakak buka kabogoh di Sumatera deket, karasana deket.
malam minggu hayang anjang ayam berenang 50 kilo jarakna, hujan balijen gede, kuduk balijen gede, motor sapek ah duit tegablek nempang pasti mau capek mual kaya maka bobo mah. Yang jauh akan terasa dekat, memantak sekali deui, lamun ulang hayang rajin ngalakonan sunnah-sunnah Rasul, lamun hayang rajin ngalakonan anjuran Rasulullah, syarat dengan hiji naon, bogoh ka Kanjeng Rasul. Maka tanamkanlah rasa cinta kita dalam hati kepada Rasulullah. Kumaha hak carana iya hayang bogoh aing mah ka Rasul, kumaha carana? Carana hayang bogoh ka Kanjeng Rasul teh kumaha jaga teh? Ngadeul pancet pernah urang mah ka Kanjeng Rasul. Benar? Benar? Hiji-hijina lamun urang hayang bogoh ka Kanjeng Rasul, sering-seringlah urang ngadengekeun cerita-cerita Kanjeng Rasul. Karena dalam perjalanan hidup Rasulullah, kita tahu betapa luar biasanya Rasulullah berjuang demi agama, betapa Rasulullah besarnya berjuang demi Islam. Sakumaha gedena eta Kanjeng Rasul kasih sayang ka urang kabehan. Semakin orang mendengar besarnya kasih sayang Rasulullah ka umatna ka urang, lamun sering urang ngadenge, maka pasti dina hate urang bogoh kana Kanjeng Rasul. Contoh bae ulangan salah sahijina contoh. Contoh, gedena Kanjeng Rasul bogoh kana urang. Gedena Kanjeng Rasul karunyaeun kana urang. Bahkan melebihi daripada karunyana kolot urang kana urang. Bahkan melebihi dari siapapun anu karunya kana urang. Rasul mah leuwih karunya. Memangkak wajar Kanjeng Rasul pernah berkata, la yu'min wahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi. Iman urang lamun hayang sampurna, urang teh kudu cinta ka Rasul melebihi daripada cinta na urang ka awak urang sorangan. Bahkan wa malihi, cinta urang ka Rasul kudu melebihi cinta urang ka harta urang. Bahkan wa walidihi, cinta urang ka Rasul kudu melebihi cinta na urang ka kolot urang. Tah jaeta urang bogoh kana kolot, urangnya ah kana kolot, urang hook kana kolot, tapi ka Rasulullah kudu leuwih. Lantaran moal aya urang, moal aya awak urang, moal aya kolot urang, moal aya naon-naon, lamun Kanjeng Rasul eueuh, laulaka lamma khalaqtul aflak. Allah dina hadis qudsina, wahai Muhammad, jika saya tidak ciptakan engkau, maka saya tidak akan ciptakan apa-apa. Numatak Rasul mah leuwih bogoh leuwih nyaah kana urang, buktinya ahna Kanjeng Rasul kana urang. Saat Rasulullah dicap di pundut nyawa, saat Rasulullah nalika sakaratul maut, Kanjeng Rasul teh tereh pupus sakeudeung deui. Nyawa keur dicabut ku Izrail, eta Kanjeng Rasul anu aya dina pikiran Rasul naon? Jeung Kanjeng Rasul, ummati. Rasul rek maut keur dicabut nyawa nu aya dina pikiran Rasul, urang kabehan. Bagaimana nasib umat saya nanti setelah saya meninggal? Bagaimana nasib umat saya setelah nanti umat saya meninggal? Kumaha engke di akhirat ye umat aing? Tah, sampai kalau dunya Kanjeng Rasul karunya anak kana urang. Kalau urang lamun keur sakarat kitu henteu. Kalau urang lamun bahkan ibu ka anak ibu keur paeh deuk paeh teh keur gering rosa. Naon coba anu diamanatkeun kana anak? Paling ge, ceng, itu kebon anu di pasir nya jeung anak nu gede. Anu belah kaler jeung anak anu kadua. Eta kaprihatinan kana nasib anak kumaha engke di akhirat. Tapi Rasulullah jauh jarakna ge kana urang hampir 15 abad. Bayangkeun bae. Karunya na rosak kana urang. Maka kalau setiap hari kita dengarkan kisah itu, insya Allah cinta urang kana Kanjeng Rasul akan semakin tumbuh. Setiap hari akan semakin tumbuh. Itu pertimbangan pertama. Kunaon muludan teu kudu bulan mulud bae. Kenapa muludan harus kita laksanakan setiap hari? Agar kita sering mendengarkan kisah Kanjeng Rasul sehingga rasa cinta urang tertanam subur dalam hati. Insya pertimbangan anu kadua, nah, kenapa muludan kudu hunggal poe? Pan penceramah laris. Engke nah, aing teu loba nganggur di imah. Pan muludan deui, resep kana kulana. Lintuh bae jeung pamajikan kula di imah. Oh, awas. Pade moate muludan mah hunggal poe. Hunggal poe sia bulan nu apa sia? Ieu bagi aing pasti ahli lajeng saraki. Lalu apa hab yang
harus kita ikuti dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakabehna. Namun awas, kita perlu ingat Allah subhanahu wa ta'ala dalam Al-Qur'an, dina Al-Qur'an Allah teh henteu nyebutkeun kana sifat-sifat Kanjeng Rasul secara zahiriahna. Allah henteu nyebutkeun nasab-nasab Rasul, padahal nasab Kanjeng Rasul teh nasab anu paling bagus, nasab anu paling hebat, turunan anu paling hebat, tapi Allah henteu nyantumkeun dina Al-Qur'an karena yang namanya turunan itu tidak terlalu penting. Rasul henteu nyebutkeun dina Al-Qur'an penampilan Kanjeng Rasul. Rasul ganteng, wang ganteng nak makhluk Allah dan Kanjeng Rasul doang. Rasul kaset, wang kaset-kaset nak makhluk Allah, oh dan Kanjeng Rasul doang. Rasul mahnya ganteng, nya kaset, nya keren, kul, necis, oh bandingan anak. Ini kurang dia ya. Wih, aja anu kaset malin lain Nabi Yusuf. Nabi Yusuf lain anu kaset mah CS-CS pamajikan nabaya yang sampai ke menurutkan jari. Nah, ku kekarasan anu leka kasepan Nabi Yusuf. Bapak ibu sadaya, kagantengan Nabi Yusuf alaihissalam masih bisa terlihat. Kagantengan Nabi Yusuf alaihissalam masih bisa orang mensipati kaset makang yang Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf mata anak model kia, halisna model kia, masih bisa digambarkan oleh manusia. Keindahan wajah Nabi Yusuf masih bisa dipandang oleh manusia. Tapi kagantengan Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak terlihat, saking ku ganteng-ganteng nak sampai ke jelema ge serap ngadeuleuna. Laksana Nabi Yusuf mah ibaratna rembulan, Kanjeng Nabi Muhammad mah ibaratna matahari. Urang ningali bulan bisa? Bisakah urang memandang rembulan bisa? Naon ibu bisa ningalian panon poe? Nah begitulah kagantengan Kanjeng Nabi Muhammad teh moal bisa kadeuleu, ganteng nak leuwih ibarat matahari, tidak bisa dilihat oleh manusia. Sok barang kabehan bareng. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Anta Samsung, wahai Muhammad,
sana matahari yang sungguh sangat bermanfaat untuk kehidupan manusia. Bahkan wajahmu pun bagaikan matahari yang sulit untuk dipandang keindahannya. Tiga matahari nu mata Kangjeng Nabi Muhammad dina Al-Qur'an teh disebutkeun, ka kasepanana teh disebutkeun, nasabna teh disebutkeun. Karena apa? Karena penampilan tidak begitu penting yang Allah sebutkan dalam Al-Qur'an. Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim, wahai Muhammad, sesungguhnya engkau itu adalah orang yang mempunyai akhlak yang agung. Kau mempunyai akhlak yang sangat mulia. Dalam arti ibu, penampilan tidak begitu penting. Yang terpenting itu adalah akhlakul karimah anu leuwih penting mah. Allah Subhanahu wa taala tidak melihat penampilan kita. Innallaha la yanzuru ila ajsadikum wala suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyyatikum. Allah Subhanahu wa taala tidak melihat jasad kalian, nek keris, nek korek, nek romak, nek kukuk, nek pendek, nek hidung. Teu bisa. Teu dideuleut ku Allah mah. Nu dideuleut teh mantak lamun ngadangdanan teh ulah awak ruwah hate ge kudu didangdanan yeuh mah awakna teh didangdanan halis meunang yeun pangeran dikerok dieuweuh ditampal kurang moho cing aing ya makrok-rok teuing ditambah di berean teuing dina pipi aya sabaraha warna buah bola-bola biru hijau kuning bahkan aya mah berinak-berinakan eta warna bibit jangan kiwari geus rupa-rupa da kaulama eta teh biji an beureum mah aya kuari hidung teh aya kan bae tadi ge ieu warna lupah bagi ayah mesti luar biasa dia kan jom awak mah beak di dandangan jilbab hayang pang mahala gratis hayang pang mahala udah panggih di bagus-bagus keren sengit awak lagi jaman kewarita air luar bagi di dandangan tapi jeruk sana jatuh luruk kita hake oh wah jadi cacar-cacar pake nama loba orang tanu air luar bagus air jeruk buruk kita masar wajung nini-nini teot naik mercy luar bagus jeruk eh jaman kiwari maresepnya ngadang-ngadang luar baik bapak-bapak di sarua baik nyen ima sok ben nyen ima kita harus na keras na oh gagah mesti keramik segala dicek segala teras nama tapi jerona bata koneng kene tanuh kuda-kuda di kerami cekai matung selesai ya di teras WKB nah udah tau orang musa popo yang di luar bae jangan lupa di jero bener hihai awas ibu rohade hati jaga hati di rumah luar pedang-dangan buntu di pakor heh deksahat maling buntu deksahat mau ke kuakur segala coba yang lain segala di gembok siapa lu maling huntu lagi terayang inna Allah la yang dulu ila suarikum wala ajisarikum wala kin yang dulu ila kulubikum wa niyatikum. Allah melihat hati hati naka kuwa etak lebih dulu ku Allah inna akramakum inna Allah li atokum anu mulia cek Allah anu takwa takwa ayah nabi jerohat di jerohat maka Allah dalam Al-Quran tidak ngabahas penampilan Rasulullah tidak ngabahas orang nyahok kan nyuruh Rasul pakai jubah pakai uleng di mana lain dah lain tinggal Al-Quran dah lewe Al-Quran dah lewe orang gak nyahok nak apa kina hadis kina para ikma ulama itu apa nyahok nanti tapi aku digeluk orang kadang-kadang gak bisa ukur penampilan anak Allah perilaku lama karena didelek ulang Rasulullah pakai jubah ilulun pakai jubah Rasul pakai udang ilulun pakai udang atau Rasul mah pantas pakai jubah pakai udang teh dah anu pakai jubah juga pakai udang teh lain kangjeng Rasul
Rasul pakai jubah, pakai udang, eta Kanjeng Rasul menghormati budaya Arab. Sebab budak Arab mah rata-rata pakaiana jubah udang lain Rasul bae. Abu Jahal ge sarua pakai udang. Abu Jahal ge sarua pakai jubah. Abu Lahab sarua pakai jubah. Abu Lahab ge sarua pakai udang. Ieu mah nyontona luarna. Weh ibro mah tadi dicontoh. Rasul ditahan jenggot panjangkeun urus jenggot. Oh, urang Arab mah pantes jenggotnya diurus. Bumut kasih. Gitu kan? Ulah ieu mah jenggot kan aya di leuman, diurus panjang, aya mah dia sampai bujang. Kan di leuman. Bawa motor ka tiup angin geleber ka tiup. Geleber ka tiup nyingsa. Ieu udah dapat kesenangan kan. Iya dalam hati dia lain pula dibalikin ke sunnah Rasul. Silahkan, tapi ada yang lebih penting daripada kita mencontoh penampilan Rasulullah. Ayat lebih penting mana? Wa innaka ala khuluqin adzim. Akhlak urang ka Gusti Allah model kumaha? Akhlak urang ka sesama Islam model kumaha? Akhlak urang ka orang kafir model kumaha? Akhlak urang ka nu gede model kumaha? Akhlak urang ka nu ngora model kumaha? Sebab jaman kiwari mah gede ngora geus eueuh bedana jaman kiwari. Nu ngora dihareupeun nu kolot muak geus asa-asa men beredung bae. Tomboroning ibu-ibu kula be santri di imah. Ya Allah parang saeung unggal ngaji pasti be hibau hidup. Di padari asa teh aing mejus bae mun ngaji mah. Padahal diharapin aing guru nak majus dulu nus apa ni tak ada pak nus di hiji waktu mah benar cek dimimiti ngaji sajam setengah pulang aja bau hidup bae cek aing bau hidup bae bae kolengan matai kolengan kumis nyamuk gitu pulang poho kuku pulang pak kuku pangan aja lebah pulang ngisi ngisang nus ngisang kolengan matai nyelap lah kuku kuku lah cetret bekilanya kena rasa ayo wanceleng kena kumis kontrol aja ayo penuh hidup baik kena dia mah mejus baik lagi gak korek tai dina kumis coba ulang teh kudu boga adab nu ngora kanu kolot kudu aya adaban anu kolot kanu ngora ke kudu aya adaban pan cek rasul teh laisa minna man lam yuwakkir kabirona walam yarham sogirona tidak termasuk umatku namun orang bisa ngamulyakin kanu kolot umurna jeung teu bisa karunya anu ngora umurna lebih ngora ti urang umur ge ibu umur atuh kudu dihormat ku urang umur ge kudu dihormat anu ngora urang kudu karunya insyaallah lamun ieu urang sapopoe kanu kolot urang ngahargaan kanu kolot urang ngamulyakeun kanu handapeun urang karunya insyaallah perjalanan silaturahmi insyaallah bakal enak kan ieu temana ge silaturahmi ta silaturahmi antar sesama temana eta silaturahmi antar sesama mana eta carana teh urang kanu kolot umurna urang kudu ngahormat kanu handapeun umurna urang kudu karunya kanu kolot kahormat kanu handapeun karunya silaturahmi pasti berjalan ibu pasti berjalan ada emang di atas eta aya mana di atas umur ada ilmu di atas umur ada ilmu walaupun muda sanajan ngora jelema tapi dia mempunyai ilmu agama bahkan bermanfaat untuk kita hormati deui ku urang di atas umur ada ilmu di atas ilmu ada akhlak di atas ilmu ada adab man la adaba la ilma lahu orang yang tidak mempunyai adab dia tidak mempunyai ilmu sanajan manehna hebat ngajina sanajan hebat pendidikanna hebat jago ilmu tauhidna mancar fikihna mancar tasawufna mancar tapi lamun urang adaban uhatian eta ilmu uhatian jelas. Nah jadi yang harus kita contoh adalah akhlakul karimah. Pas aku maaf misi dan visi Kanjeng Rasul innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Saya diutus oleh Allah ke muka bumi semata-mata hanya untuk pikeun ngendahkeun akhlak-akhlak urang kabeh, akhlak urang kabeh. Jadi anu perlu dicontoh naon cenah Ibu? Akhlak Kanjeng Rasul, akhlak Kanjeng Rasul. Laju apal Ibu akhlak Rasul apal? Jangankan kita tongboroning ibu, tongboroning bapak sahabat pun bertanya kepada Siti Aisyah wahai Aisyah kami dituntut oleh Allah untuk mengikuti akhlak Rasulullah kami bertanya kepada engkau wahai Aisyah bagaimana ke akhlak Rasulullah
Aisyah menjawab, karena hulukuhul Quran. Oh tenang, akhlak Rasul teh Al-Qur'an. Akhlak Rasul teh Al-Qur'an. Maka ibu namun hayang nyawa akhlak Rasulullah. Nah, si anu ayat dina Al-Qur'an eta teh akhlak-akhlak Rasulullah. Baju ngerti karena Al-Qur'an. Hayang nyawa kan akhlak Rasul, sedangkan akhlak Rasul Al-Qur'an. Boro-boro ni ngerti karena Al-Qur'an. Macam nak ero anu salah. Benar Allahu Akbar. Saha kitu anu sok ngadobrak Al-Qur'an saha? Ibu, urang mah jauh keneh ngakang jeung Rasul, jauh keneh jauh. Yang mengerti bahasa Al-Qur'an itu hanya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu nyaho kana eusi Al-Qur'an, anu ngarti kana maksud makna Al-Qur'an hanya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Maka urang teh butuh kanjengan. Yang mengerti bahasa Nabi, anu ngerti kana hadis kanjeng Nabi, itu adalah para sahabat. Ngarana asar sahabat, kaol-kaol sahabat. Maka urang butuh sahabat. Yang ngerti bahasa omongan para sahabat yaitu para tabi'in. Terus kali itu na para mujtahidin. Nu butuh kana mujtahidin pan mujtahid loba, aya mujtahid mutlak, aya mujtahid fatwa, aya mujtahid tarjih. Terus kalian nak kana kiai-kiai urang anu aya di lembur, maka ibu lamun hayang nyaho si Al-Qur'an deketan tah kiai anu sapopoe kiai magahan urang, eta teh keur ngadobrak si Al-Qur'an. Kiai keur ngabahas bab wudu tetep sumbernya Al-Qur'an, kiai keur ngabahas bab akhlak tetep sumbernya Al-Qur'an, kiai keur ngabahas bab tauhid tetep sumberna mah Al-Qur'an. Lumantak deketan kiai. Kiai, awas ibu bapa ulah coba-coba zaman kiwari, geus ngaleuyah jelema anu anti kiai geus loba. Geus loba jelema anu anti kiai. Kumaha cenah bahasana? Lah aing kiai ieu jelema-jelema keneh bae, atuh jeung saha bobongkong cek aing. Bahkan banyak manusia yang sekarang anti kitab kuning, loba. Padahal eta kitab kuning teh keur ngadobrak hadis Rasul, keur ngadobrak Quran Allah. Tapi geus loba kuari anu anti kitab kuning, kumaha bahasana? Lah aing, ya kitab kuning ieu atuh geus loba teh meunang nyieun jelema. Atuh heueuh ceuk saha meunang nyieun dedemit sakerut. Atuh meunang nyieun jelema. Deukeutan kiai ibu, nu mangga ibunya, karasa teu karasa, sadar teu sadar, urang kudu ngaku jaban kiwari nu mantak geus dileungitkeun ka barokahan. Urang mah teu deukeut ka kiai. Paneta ancaman anak lamun urang jauh di kiai umur eueuh teu barokah, pakaya teu barokah. Jaman kiwari heneangan hayang jelema anu boga umur 100 tahun bae heulanan gati. Bener? Umur bae geulang mesti kunaon ka Allah. Jaman kiwari. Ya Allah, padahal jaman baheula mah eta ibu umurna pararanjang. Padahal kadaharana atuh teu macam-macam. Kadaharana paling ge guru dangdeung. Kitu nya. Sirpan bumi. Mantang cau atah beri daharana buat bahuna umurna para raja jaman kuali kapan kadaharan rupa-rupa dan penyakit bahula maka pan ini macam-macam palingnya jadi hulu ayah kuali yang terima hulu ayah vertigo ayah migran gila ini rupa lupa penyakit punya bahula makan palingnya jadi hulu budak politik coleang palingnya eta kuali neangan budak politik lu coleang gati persaingan gati bener comoroning lu cewek lu coleang. Hayang neangan budak leutik anu aya lehoan angka 11 di dieu. Aing geus kuat ieu neangan eta kuat. Anu lah ngacai bae ka dieu. Teh kuali geus gati eta neangan. Da baheula mah panyakit teh paling di kalar itu. Nyeri hulu subuh-subuh mandi pokprok mun-munan cageul. Baheula paling geus nyeri hulu coleang lehoan budu kesrek paling kali itu doang paling geus. Bisul geus teh gede naon. Woi, tapi zaman kiwari ya Allah dina sira vertigo migran. Gus di ayah struk kadi tuna di abad gula di ayah di kuari corona. Tapi sih ditanya zaman kuari, ya kula ya balik di mana ya kula? Sabar dengar mah di korojun biru mantap kebuka ambulan. Oh sudah mantap iya. Wah cekai gangguan tenggorokan corona ini sebalik. Semua sekarang ini corona cekai ini corona iya. Ya Allah, coba jadwal lo pake ini lompat kanu mantri, cek mantri, ya coba iya mantri aja, hayang nyawa coba, cek pulang
Corona lain. Oh lain, cina ieu mah kecapean. Bisa aku cek kecapean nanti koro tikoro, atuh bar kakak mah gawe ngomong doang. Atuh aja dari tikoro ge. Laju kumaha ieu ubar ka kumaha? Jaga imun tubuh. Cek imun di imun deui. Laju kumaha ngajagana? Moyan unggal isu. Oke siap gitu. Laju naon deui teu kulit ya? Ulah telat dahar. Memeh naik panggung dahar heula supaya ulah kosong beuteun. Ieu mah cek mantri, aing mah cek mantri. Aing cek mantri supaya imun tubuh kuat. Cek mantri. Cek aing tri, kira ku aing ngadi ka panitia isin tri, ieu mah kitu amat dengan mere sarana. Hari eta mah buruan kiai, aing teu bisa naik memeh naik panggung dahar mah. Lu penting, hayang geura catur mah eta tikoro, ngomong teu kebel teuing. Aing mah cek mantri. Itu dari pada ulah pae gitu. Ini kada ieu omongan mati aing mah. Ya, kabar kaham geus dicopotan gara-gara urang jauh di kia. Jauh di kia. Jadi apa yang kita lihat akhlakul karimah, lamun hayang naha urang kan akhlakul karimah contoh tah deukeutan para alimil ulam. Alimil ulama. Ibu, nya supaya urang nyaho kana Al-Qur'an. Eta sanajan ibu teu ngerti bae kana Al-Qur'an, terus baca mah leureun-leureun. Ibu di saat kita sedang membaca Al-Qur'an, maka di saat itu pula kita sedang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang keur maca Al-Qur'an, eta urang berarti keur deukeut jeung Allah. Apal Imam Ahmad bin Hanbal apal? Terangkeun kana Imam Ahmad bin Hanbal. Tong berolin ibu kula kitu nyaho. Imam Ahmad bin Hanbal ulama mujtahid luar biasa sekelas madhaban opat teh eta mah imam kasukeun salah saeji madhaban opat. Imam Ahmad bin Hanbal teh madhab Hambali, aya madhab Maliki, madhab Hanafi, madhab Syafi'i. Eta Imam Ahmad bin Hanbal ulama anu luar biasa. Bahkan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani pikihna bermadhab ka Imam Ahmad bin Hanbal. Syekh Abdul Qadir teh madhabna madhab Hambali. Saking hebatnya Imam Hanbali, sok beheulanan pernah mimpi panggih jeung Allah 99 kali. Eta Imam Ahmad bin Hanbal pernah mimpi panggih jeung Allah 99 kali. Piraku hab, da Allah mah mutlak moal kadeuleuh di alam dunia mah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Allah mah mutlak moal kadeuleuh kumata di alam dunia mah. Atuh emang pang aing mah ngomongna ge keur mimpi. Lain dibeuleuh kumata lain. Imam Hanbali ngimpi panggih jeung Allah 99 kali. Namun Imam Ahmad bin Hanbal aneh dina hatena, kok aing panggih jeung Allah dina impian Allah teu ngomong naon-naon kana aing. Aing lamun ngimpi deui teu ditanya ku aing. Jeung Imam Ahmad bin Hanbal, kabeneran pas peuningan eta kada siban Imam Ahmad bin Hanbal ngimpi deui panggih jeung Allah, berarti untuk yang ke-100 kalina. Ditanya lah ku Imam Ahmad bin Hanbal Gusti Allah, jeung Imam Ahmad bin Hanbal, ya Allah, bima yataqarrabul mutaqarribuna ahabba ilaika ya Rabb. Arti. Imam Ahmad nanya ka Gusti Allah, ya Allah, bima yataqarrabul mutaqarribuna ahabba ilaika ya Rabb. Dengan cara apa yang lebih engkau sukai agar kita sebagai hamba-Mu dekat kepada-Mu? Dengan cara naon kami mendekatkan diri ka Gusti ya Allah? Dijawab ku Allah, bi qiraatil Qur'an, dengan cara membaca Al-Qur'an. Maka di saat kita membaca Al-Qur'an, berarti kita dekat dengan Allah. Dekat jeung Allah. Ditanya deui ku Imam Ahmad bin Hanbal, bi fahmin au bi ghairi fahmin ya Allah? Ngarti tah teu ngarti tah baca bae Gusti? Jeung Allah, bi fahmin au bi ghairi fahmin. Teu ngarti tah, ngarti tah. Terus baca bae, lajang ngarti teu ngarti ge baca bae Al-Qur'an mah eta urang keur deukeut jeung Allah, bahkan per huruf diganda ku Allah Subhanahu wa taala. Ibu, lamun terus-terusan mah eta urang dibaca Al-Qur'an minimal teh leungan sapoe 100 ayat hak Al-Qur'an teh dibaca ku urang. Heh sanajan teu ngarti ge aya eta mah unggal poe urang penting urang dibaca engke ge urang dibere paham ku Gusti Allah. Ibu, logikana jiga kieu ya logikana. Ayeuna ibu-ibu ieu boga oroknya, leutik keneh. Boga orok leutik keneh. Atuh hoji orok mah leutik. Nya orok gede. Atuh bapa orok mah eta.
ibu boga orok ya ngomong ke encan kakara umur sabulan berang penting anu ngais orok ibu bahkan eta orok ngejan-jan bisa ngobrol eta ku ibu sok diobrolan bae cigelis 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 sok iya pipi menit temen sok diobrolan bae padahal ibu can ngerti eta kana orok bahasa orok ngejan bisa ngomong orok nanya. Tapi di saat orok penting-penting sare ujung ibu eta orok mewek gulimpang ka dia, gulimpang ka ditu, gulimpang ka dia, gulimpang ka ditu. Eta ibu ngarti. Ompolnya ompol, ganti popok, diganti popok ku ibu repeh kan. Ternyata ngompol. Naon eta orok ngomong, "Mah hayang ganti popok." Tapi ibu ngarti. Saat orok cerik, hayang ganti popok horengan mah. Bapak-bapak, moal aya ka nyaho, geus eta patilokna kelan orok. Ada gitu tak ngaji Quran teh gitu tuh paham terus mulai baca jadi mulai paham Gusti Allah gitu kan nggak sare kapan orang teh sare menang saja ngalilir bari lepakan betul bapak-bapak mau ngerti ibu-ibu ngerti hayang nenennya laju bae pan kaluar tilu jurus jurus kahiji bu asletik jurus kadua asukeun berdebat jurus katilu pun tirkun wilebok jurus kaopat hantem terus anteng iya emang orok mapangga pesan mereka menyusuan mapangga pesan orok ibu mau orok kan iya lagi buat untuk suam lajar adu lajar mewek itu anak untuk dicapai kan lebih kumang isin kaneng kaneng mau repeh nak teh kupentil tak lewat repeh dan itu pun berlaku untuk bapaknya. Nanaon dia lamun nyaho kana pangapesan mah anteng. Bapak kudu nyaho di kana pangapesan pamajikan. Eta pamajikan geus maca rewet keur ngambek di kasalaki. Eta cerewet ka pamajikan geus maca keur diubaran ku naon-naon. Oh. Dinasehatkeun ngarosan pancetan. Dicarekan kurang waktu makin kumat eta pamajikan beda pamajikan lakukan kenaran kesalahan kita tulung tahun itu lain tuh asup baju lo kamar cekrek oh kawak di banting tuh namun kayak kenaran kesalahan gitu kan lo akan masuk baju lo kamar langsung baik nangku pokoknya bapak pamajikan namun nangku baik nangku baik tak kenaran ketika bapak kurang kudunya lo pangapak sanana deg ditangkara pun ku bapak ngajak sekuat anak gak mual langkah mual dicongkel ku linggis boleh tak linggis nak mual langkah aduh ngomong ku linggis bapak mah jajal keluar tuh duit tidak kantong jokok deh set ulah ngomong anak etak pamajikan anu ker ngadat bani nanggung dendeng main gak denger banget pak ulah ngomong anak ulah pluk kurang makan luar doa ini kapan tengahan dia lu ngomong anak lu dia dari pas tengahan tunggu 15 menit panah kesana tunggu 15 menit ketaya banyak berdu bak panjang opi ya ya ayo ini cocokan duit beraju baik kasih eta kancil eta tetehnya kalau eta ngopi ngarisun orang saai kalau duit doang kalau lawan baik ya bukan dia lah ya oh ngaku ye orang mau ngomong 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 sasaha tomboroning pamajikan patani tomboroning pamajikan padagang tomboroning pamajikan lurah tomboroning pamajikan pajabat tomboroning pamajikan jawara pamajikan kiai ge kada duit maneto saru aja pamajikan aing nah ada duit lah usaha ngomong lamun ieu aing ceramah ka dieu mah geus nungguan bae di imah nanti beri ke bangku iya mah mendingan berang kadang-kadang kucing di jam tilu udah kena ke sieta namun aing balik ceramah beda aing kan baku lah mantos rona molor di jam 9 kena kena semorok
Ayo ceramah maka luar nak pakong jam tidur ke gudang kene tasyeta. Uluk salam jauh kene kana lawan geus dijawaban anjeun teh kareng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ayeuna kuntilanak meureun nak kok. Wajib ieu aya kene bae. Jam tidur we. Datang asup ke jero imo ko biasa ke kilok sasalaman ieu mah salaman ge cium tangan bulak balik pak kok. Leungeun aing ledeh cicidu. Dah hangit atuh cicidu jam 3 teh. Pancen hangru mah. Geureuh cium tangan ku eta kesang di 8 kumaha enak kabeh. Ya bakal menang duit. Laju ngomong pancen sadeuleun bisa nekeun. Memberi ceramah ya. Aak haludang haludang aduh boleh haludang haludang nyelepak cekai gelem haludang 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 cekai gelem haludang haludang itu nao atuk uka uli acuk na uka uka acuk semua dibukakan baju gula anjing dibuka aneh terseta membuka anjing gulungan sabola boleh bisa pernah diasuk pada kantor. Bisa dia lah pucat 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 akan impis dari si etan itu kumaha nasib dia mah keripis impis kandel kandel tadi mah apa ya sih jak pangeran lu ngatur kayak gaya lu kandel kayak gaya iya mah keripis iya mah ayo kondang kondang ikan lu baturan kondang sorangan kondang kau tadi isok isok kayak mah orang nih isok iya wajar baik dan lu yangi lah eh CSKB kayak wajah di piske korengan maku aing di jalan di belah dua eh tidak kurang mulai sepuluh pada dia mbong aing ngejeng naon rugi aing jadi lelaki aing sepuluh pada itu tidak katakan ya kulama lakun ceramah di dalam mobil aku amplop anyar sedia baik kulama pulpen mau-mau baik kulama turun kena panggung masuk karena mobil langsung dobrak belah dua, kadang-kadang mah jadi belah dua gede kan lain di alem deh pan berek tulis penceramah aku mau curiga apa pendidikan orang anu gede malah jelopet kita ih kurang saing kurang duit mau usaha oh ah bener ete te olah neangan guarong kapan-kapan kata guarong kalau baka ibu dari mana disebut garong bu eteh dari mana sebut garong ke anjir bener dari mana ayo coba di tes pula ibu eteh lamun saki nikah meli rokok eteh mah kesekan rokok sabungkus dibikin duit 100 ribu eta kembali na dibikin apa hentok tergila ayo ayo disebut garong kue kenerima ayo kembali rokok mereka sumpun mereka anak hutang nah mereka lain garong ya garong siapa yang main baru gitu ya beja udah kasih laki pak iya uang sulamannya ada ke mamah baik beja beja main asuk pun mereka makan anak hutang waktu asuk tadi nyate apa untuk di nyokot ayo sadar iya untuk nyokot nage kati kue bu kaharti jelas naon sana anu kudang kudu di sering ke dibaca Al-Quran maka di saat kita baca Al-Quran kita sedang mendekatkan diri kepada Allah subhanahu subhanahu bahkan bapak ibu sadaya lamun orang geus pilok naik baca Al-Quran eta teh kiamat sakudung dui sebab naon ingat kena prediksi Kanjeng Rasul jika Rasulullah saya di zamanun ala umati layak kau minal islami illa semur berayak kau minal Qur'an illa rasmur wa masajiduhum kabiru lakin nasarrabun anil jamaah nanti di akhir zaman nanti ngeng Rasulullah bakal ayak hijim mangsa manusia Islam hanya tinggal nama Islam hanya tinggal KTP Islam hanya tinggal identitas Islam ngan saukur penampilan doang Islam ngan luar doang bapak-bapak pakai peci pakai koko pakai samping bau Islam banget ibu-ibu pakai gamis pakai jilbab hebat luar biasa Islam tapi hati mah ruyung kasalaki pepolotot baik
Islam ongkoh salakin buruk totan nanti doraka ya kata kami aing menuhun ya Allah ya aing dikawinkan dengan anak kiai pak harus soleha sampai ke kuali lulus dari 11 tahun kula rumah tangga can pernah kula mandi pelototan ku pemajikan munker sare aing jadi hudang masa luar baik yang ulang dia buki pelototan aing ngaku-ngaku Islam wei hatena hewak baik kabatur ngaku-ngaku Islam wei hatena hasil baik kabatur awas ngaku Islam sombong geninaga lege cekarang buka sautik baik ye bok sombong jadi hirup mah umatak ibu cara na urang ngalugitkan sombong eta salah sejina iya aku kumpul doang kira ya iya kukumpul doang iya teh salah satu cara untuk menghilangkan kesombongan bisa terpercaya masuk pehelana bu ibu buka bengut gulis lagi di imah subuh kere nges dangdan dek kanung bududa dek nyombongkan bengut wakwah melik dangdana datang kadil ternyata ayak kene ngeluwi gulis padahal waktu jadi sombong nasi alim jawab namun di imah bayi masorangan oh pasti ngalegek ibu bener ibu ku bapak kaya, waduh bolang bagi ayam udah setengah kilo mah oh, pakai cincin meninggal lebih pakai kalung beda kan pakai sombong malah pun pakai kalung neta jilbab lagi dibelitkan ke kulit itu kayak kadil udah kalung neta dia ngambai aduh sakit cingir mah kalung lagi ayo datang ke tempat mulu dan pengaruh kumpulan weh ternyata di tempat mulu dan ayo kene lebih gede gelang lah jadi terjadi bisa sombong kali cuma entah kudu daek kumpul kum sangkan gula sombong yang kedua kami disprediksi Rasul wala yakko minal Qur'ani illa Rasul nanti Al-Quran hanya tinggal tulisan saja jangankan orang mengamalkan Al-Quran maca nabi yang ngesanghe maca nabi yang obat untuk becus ngomong mah budak Islam baca Al-Quran umur nges SMA bahkan ayah umur anu nges kuliah tebecus baca Quran-Quran ajar ngomong nama Islam sih enggak kalau kaget Islam lahir dari keluarga Islam Islam diorok tapi ngalui ya jerman tebecus maca Al-Quran Al-Qur'an, nu makan baca Al-Qur'an, eta akhlak Rasul dina Al-Qur'an teh. Yang terakhir ibu bapak sadaya prediksi Rasul, wa masajiduhum kabirah lakin makharabun 'alil jamaah. Masjid-masjid engke mah di akhir zaman ceuk Kanjeng Rasul galebe permanen. Tong beroning di kota, di kampung teh heulanan masjid moal aya nu meunang nyieun dina palukuh jaman kiwari moal. Masjid moal aya anu luhurna hatup moal jaman kiwari moal. Dindingna moal manggih masjid teh meunang nyieun dina binik moal. Di dieu teh heulanan masjid bagong dihandake poe kudu ditangkep eta. Di gore permanen waduh tembok hebat luar biasa ya nu granit cet kagak geus macam-macam bae macam masjid kiwari. Nu putih loba. Hejo aya masjid. Ngaranna masjid hejo. Nu koneng aya masjid koneng ngaranna. Di kula aya di musala. Cet mah oreng, atau disebut di musola oreng. Sampai kaki wali ngancan nangi pula masjid hidung cet kacan pernah habis pula. Lupa-lupa masjid teh hal hebat, tapi cek Rasul lakin nakhar rabun anil jamaah. Tapi jamaah mah sungguh sangat memprihatinkan. Kira-kira kuari geus aya encan eta jaman kitu kuari geus datang geus. Geus datang geus. Jamaah woi, laki jamaah di masjid masih semangat. Asup ke masjid kedae. Osok kami ke hak jamaah mah salat Jumat. Aduh, oh, Jumat pak kami ke jamaah. Di mana salat Jumat sorangan-sorangan? Jamaah ulah doang di lembur pula tukang adan mamarahan. Tukang adan mamarahan di lembur pula. Gara-gara ulah udah ke masjid. Allah kali. Dohor setan. Allahu akbar. Allahu akbar. Ulah datang hiji-hiji adan. Gusti sholat sorangan beda setan asal setan adan doi ayo sholat kamu sorangan keneh baik maghrib setan adan uuh lu datang keneh baik isa ke setan adan uuh aduh dongkap keneh baik omo subuh mah nah setan nah. Jengkel emosi dina hati mah isuk-isuk jam 9 setan adan ayo hemak merenak ada dohor lu datang ada asar lu datang ada maghrib lu dongkap jam 9 isuk setan adan bahkan memang ada lagi mabuk pedukunan memang ada mabuk pedukunan jam 9
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.